Nih, Nah, gitu cara pasang tutorial lumut. cara pasang lumut kos kieu, Nih, guys. cara baru, Oh, di kual-kual. model baru gitu. di kual-kual sisig mini, bukan malah. Saja lah, nah, ini penting mah benang. Talian kadinya, tali. Tarik cangcut. Anjing, gelung nini tuh, guys. Sisig mini wes suka namanya guys lah aing mal aya nu masang lumut model kieu di mana masang lumut model kieu Ya pan eta di dieu. hamjah ge eleh masang lumut kieu mah Keren ya, bener macam lumut lagi. Kat ka digriwel-griwel kieu, guys. pokona mal aya nu masang lumut model kieu geus Oh, lah bismillahirrahmanirrahim lah. Bismillahirrahmanirrahim Ser lah babon. kajen teh kawas belum mini nu penting mah nyorang we Lah eta. Mantap, guys.